pc ngasil anu warga nu ngara lauk diitu Jati gede Kabupaten Sumedang Kiwaring Urangan Kaayaan sarup paktute Baluartina Usum Halodo panjangjang anu Kiwari karandapan kukiuna situ Jati gede mimiti orot disageneta baluar China orote ruruntukan wangunan anu kuungsi KKM Kiwari kawene Handnya kalawok anu KM kui Si Jati gede anu tembong di sisiun eta situ. sejumlahing duruntuk bangunan Imah warga Nukung Sika ke Mku Chaisi tujati gede di lembur betok Des desa Sukammenak Kecamatan Dharmaraja Kabupaten Sumendangkiwarina Rembongan Dehi. Diatiktu Ballukar China saat mangmpirang lauk tembong parae. Kayan serdepak itu tenga balukaken hasil cangkingan warga nung ngaala lauk jadi Nyiroro. Pahal pemacaina normal eta warga bisa nyangking panhasilan lauk tepi kali 5 kilo ku cara diusepan. dari sebelum lebar eh, se se setelah lebaran ya bulan Mei ya bulan Mei tadinya itu alatnya sampai mana ya sampainya sampai Sono nyampe oh, itu perapatan situ ya. ada banyak warung terus ke Sono masih impas ya. sekarang udah dua bulan kali ya Juni Juli ya, ya. dua bulan langsung merosot Jadi, <laughs> Berarti rumah ini juga terendam tadi ini terendam ini nggak kelihatan oh tadi nggak kelihatan ini. salahsa seorang warga ya ya Ca di situ Jati gede mimiting ororotan saprak bulan Mei nu anyar kaliwat orotna eta cair situ Jati gedet tapi te, 500 metertina biwir situ tapikah tungtung bulan Juli tacan ayat tanda-tanda cair situ jati gede bakal biharasa bi hari Day dierong eta KT bakal keadapan tapipi ka tungtung -tung usum Halodo di Guntara Bandung TV